Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fida Dwina dari kelas 9 akan membacakan diantara siswa Pinunjuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu guru sarerang rencangan sadaya nu dipihormat, abdi bingga pisan, syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Kumargi parantos di pasihan kabinga. Alhamdulillah, Fida ngarangos baja parantos kapilih jaten siswa bentang buku di tingkat kabupaten. Ieu pilihan teh diakeun ku tim GLS tingkat kabupaten saeurna mah nembe semester ieu dia kena sarta kapayuna bakal mayeng diayukan dina saban akhir semester. Fida nyarios di dia sanes tiasa pidato. Tadida dipaksa ku ibu guru, padahal Fida mah tetiasa pidato so ngemper ih ieu nyarios naon dianya, tejanten wehilap, tadi aya rerencangan anu naroskan, kumaha sarna dugi kanurul kapili janten benteng buku teh. Nya teres didongengkan we kunurul teh, muhun tiap sakola kedah nginteken wawakil sakola sajalmi, kaleresan di sekolah urang teh nya nurul pisan nu kapilih. Rupina margi salami tilu sasa Fida terasan kapilih janten siswa anu pangeserna maca buku di sekolah urang anu bawerna sok didugikan dina upacara dinten Senen teh. Tah dina pilihan di tingkat kabupaten sadayana pandangan teus diseleksi ketat pisan. Urang henteu cekap masikeun data buku-buku anu tos dibaca tapi oge kadan mingkes ngadamel min mapping fisdon sareng ngadugikan prestasi dina eusi buku anu tos baca buku anu kedah diprestasi kena minimal 5 judul 3 buku carita sareng dunia buku ilmiah populer. Wah pokona mah tegang weh. Alhamdulillah, Fida lancar tiasa ngalaksanakeun naon-naon anu disuruh ku panitia sarta kapilih janten pantadang nu pangpuluhjulna malah waktos ngadugikeun prestasi usi buku remaja dan Facebook. Panitia sareng nu haldir teh kaporok aya nu ngaruncungkan jempol sagala keren-keren sarna eta teh rupina padeh nurul marengkeun artaktif sarna duka Davida mah mengukur ngadigekeun paristiwa para remaja di Finlandia anu dibahas dina eta buku para remaja anu saluseurian patebi tebih maledongken HP dina hiji perlombaan nu nurul dibandingkan sareng kumaha para remaja di urang nu saban waktos maket nyaro wae HP bujang-bujang dibalangken nya. Fida ngariosna sumangat bari ngacungkan perep hayu urang nurutan para remaja di Finlandia anu teu dijajah ku HP. Hayu urang maca buku saban waktos
Jatan rumaja anu cinta buku anu gengharku ilmu. Rumaja anu halur cita-citana jadi orang besar nu bakal jantan tongak-tongak pembaharu ieu bangsa. Duh jatan semangat ieu jaba papanjangan kumaha bu teraskeun atas wehnya dumung sakitu. Mohon ah rupina sakit tu bae bu rerencangan sadayana anu tiasa dicarlioskeun ku Nurul. Mugi-mugi bae ieu prestasi teh sing janten motivasi kanggo abdi sareng para siswa nu sanesna anu jateng bentang buku teh. Sanes Nurul Wungkul naning para siswa sadayana di sekolah orang kitu anu tiasa didingken ku abdi hampunten nyarios sakumut kirang maranah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.